Lamun aya bahasa nu diucapkeun ku kitu Quraisy Shihab. Cek Quraisy Shihab. Kita belum menemukan Allah. Cek Gus Dur emang hilang Allah. Hebat ta Gus Dur. Eta Quraisy Shihab teu ngomong deui. Dura coba-coba jeung Gus Dur. Belum ketemu kapan hilangnya. Ayo eta Gus Dur. Oh, enggak pernah hilang katanya. Ya Allah, ya Rabbi, sekelas profesor Quraisy Shihab geus teu bisa menge di hareupan Gus Dur. Komo nu lain-lain mah. Eta teh anu sok nyanyikeun nu kawin jeung nepi kalau peking teh sagara. Saya ngomong atuh. Emaenu Najib, anak kiai gede dedeh. Nyana nganyanyikeun tombo ati ono limo. Anu kalimana sosobatan jeung ahli Allah diganti ku gusir keping lima. Narabiing bintang film. Panganing nyana. Aduh tilok dinyanyikeun deui ku nyana. Tombo ati anda lima, kang keping lima ne. Cek jendara rewangan, ing ngongkang soleh. Kan gitu. Diganti ku gusur keping limo, rarabine ing bintang film. Tidakkan lima anu Najib jeung Gus Dur mah. Munaya undangan ke Jawa Tengah. Kemudian ada siapa ada Gus Dur enggak batal aja segan. Ese aing ngawina. Quraisy Shihab teu bisa. Emha anu Najib teu bisa. Eta jeung Emha anu Najib teu kapan mau jadi walinya kalau kawinnya sama bintang film jeung ada tuh. Katanya rerewangannya harus sama yang soleh. Enggak bisa, tunggis. Teu mal beres. Pokona salila aya Gus Dur boro-boro presiden kiai ge teu bisa calangap. Teu bisa. Amin rais kita ngaji deui. Amin rais ulun nyantren lagi. Jangan-jangan ngaji bahasa Inggris aja masih belum becus. Amin rais teu ngomong deui. Geus mungkin berhadapan jeung Gus Dur. Masyaallah. Komo teu mah syukuran makmun mah. Aduh NU aya nu kaluar ti bol hayam endog jeung tai na. Nah, PKNU tainya. Beak geus. Cek syukron aing datang ka paeh nyeri hate. Pokona ulah coba-coba jeung Gus Dur. Aduh Gus Dur mah beban. Oh beban ya nama matori segitu geus wah luar biasa nyeri hati waktu maot ngalayan bae dilarang ku keluarga ini kan hak saya dengan matori itu enggak ada apa-apa urusan ngomong itu kan urusan politik urusan pribadi saya dengan beliau tidak ada apa-apa dan beliau pengen tahu dia mengharapkan doa saya ceri keluarga ibu nangalarang. Keluarga melarang kedatangan Gus Dur. Gus Dur tetap datang. Tidak bisa dilarang. Kamu ini kan cuma hawa nafsu. Enggak tahu kalau Pak Matori ini mengharapkan doa-doa dari yang hidup. Di antara yang hidup adalah saya. Siapa tahu yang lain enggak diterima doanya. Saya yang diterima. Cari keluarga anak. Tidak bisa jeung Gus Dur. Aduh, Masya Allah. Mantak calon presiden. Ayo kuru letih giji. Habib Rozak. Amin. Aduh, Masya Allah. Ese jeung ahli Allah melumpat ke mana, ngomong ke mana, benang baik. Dilumpatkan ke Gus Dur, baiknya boro-boro ke Syekh Abdul Qadir, boro-boro ke Syekh Siti Jenar, boro-boro ke gitu, non ngarana ke Ahmad Khatib Sambas. Boro-boro ka Syekh Asnawi. Teman tak dijarahan ge emang kumaha kitu Syekh Asnawi. Masya Allah, teu ieu cacak-cacak urang jeung Gus Dur bagi geus bingung.
Geus bingung ye Gus Dur we geh. Eueuh nu kahartian boro-boro bangsa pamarentah tu kiai na geus nu teu ngaji Johar Maknun mah teu kaharti. Cen aing ngaji Johar Maknun beak 5 kitab. Atuh geus ieu mah kitab Johar Maknun dengan syukur di logatan doang. Teu nyaoan ka Muqtadul Hal, teu nyaoan ka Musnad jeung Musnad Ilaih mal beres atuh geus kitu mah ngaji Johar Maknun mah jalain ajeun kitu. Ajin jang nyanganya hokeun makna, lamun geus carita makna berarti urusan galbu jeung ruhani. Itulah Johar Maknun. Dek teu kudu-kudu hese make Johar Maknun bae katebak jelema mah. Asal kadeuleuna rada heuay bae ge, eta teh lapar. Geus kanyawan geus. Geus kanyawan teh dah geus kitu. Lamun bangun becenghar gitu tak ada lebeng rastia wajahna berarti ngajina kapagih jeng jahe. Atau emang dekat tebak ku Johar Maknun aja kat tebak baik kajen ku kumaha aja kajen ting naik mobil bagus kajen ting kumaha tapi lesu kadelna teboga duit berarti kanyawat pokoknya manges lumpat ke mana bakal ganyahuan baik. Kumaha ge hese teh hese. Nah iyalah Johar Maknun encan make bahasa kitu tarikoh cacak-cacak kakarak make bilagah geus kabaca. Yeun bantak ngaraji di dieu lain hayang ngaji-ngaji teuing. Kunaon emang puyeng di mah. Pusing sebenarnya mah. Bejai pelampiasan ning ngaji aing.